Aha, aku punya ide. Bos, bos, demi menjaga silaturahmi, boleh pinjam 100, bos? Waktu bere, wah semuanya tuh boga duit, eta dina tas kan duit mehet. Semua ayo ari ulin membawa duit, lain membawa baju, baju mah loba beli mehet. Boleh, Mang? Mana, bos? Ya, Mang. Asik, thank you, bos. Ulah makan lagi nya. Terus sok sabulan, 2 bulan, 3 bulan, sok poho kadang-kadang nya. Dulu ari minjem 100 dibayar ke 2 bulan, cenah kos nu edan, bae Mang sok we asal 2 juta we apa lamun sabulan 1 juta. Heeh, wayahna ieu mah di pusatna segitu. Gampang, bos, soal sakit mah. Maka dia aja, mohon. Aduh, si Aheri meni lama banget deh dari tadi aku nungguin. Apa ya? Kirain meni lama banget. Jalan ya. Aku lagi di Madasari, guys. Ayo ke sini. Lihat pemandangannya sangat enak. Oh, di sini toh. Asik ya, Beb. Dibawa jalan-jalan asik. Iya. Mantap betul, pokoknya harus datang ke sini ya. Gimana tuh? Udah capek. Pegel. Hah, iya. Bebeb aing nak ka mana teh meuli tarasi teh coba terus geus narungguan rek kaliwat euy. Hah? Kemana aja kamu? Bilangnya mau beli tarasi malahan bobogohan. Ini siapa? Anu, ini tukang parkir. Gini tuh tukang parkir, kamu udah deketan gini tapi tadi susut-susut gitu apaan? Hah? Maaf, aku bisa jelasin. Jelasin apa? Udah tidak ada yang bisa dijelasin. Mana pakai bayar atuh? Nih nyomwe duit 100.000, balik jeung ka awewe we hayo. Oh, tuh ka warung kumaha geus numpuk bon. Mana bayar bos 100.000 kadegan? Tapi maneh tuh kumaha? Tuh, pan duit oge tadi injem ku si bos areta 100.000 sia teh. Naon tah duit lagi diinjem ku Mang Heri. Ya kumaha lu pieu? Lah moal aing mah teh pan duit ku si bos areta. Semua masalah ada solusinya. Jadi gini. Apa solusinya? Nih, saya pinjemin dulu kamu 100.000, cepet bayar hutangmu. Ini bos. Tah, kitu bayar lah pakai KWW. Iya, pi aing bayar ke mana? Sok kumaha? Sidik. Aing bayar ka saha itu? Stop. Oh, heeh. Maneh hutang cengek 100 ribuan, sia Oh, bayar ayeuna. Oh, tah. Nah, kan ari kieu mah lalunas lain hutang teh. Ayo bos ah, ayo heula bos. Teu ah, urang teu heula. Urang teu heula. Eh, kenapa ka boga aing? Eh. Asa aya lieuran siga kieu mah.